Urang Baduy rawayan ke Jakarta. Nya bingung pan ke Jakarta. Ini di Jakarta mah cenah tilok harees meureun nya jelema teh loba bae. Ira harees na si jelema nya. Jakarta jana bingung ka urang Jakarta tilok harees. Heuy atuh ganti-ganti lain nyana bae. Pemikiran kos kitu urang Baduy mah. Ira harees teh cenah di Jakarta, embung aing ngomong ka Jakarta. Masya Allah, Baduy eta. Pohara urang Baduy. Tah, ieu Baduy. Kos kitu jana mah. Pikiranna kumaha urang Baduy. Tetanggana ngadenge anu ngagedeblug ditanya pan. Eta keur penting naon ngagedeblug? Oh, sarung ragag. Sarung ragag ngagedeblug pan aya aingan di jerona. Tidak aku nya ragag teh. Edan samping kudu diheulakeun. Nah, ieu Baduy tah pemikiran-pemikiranna kos kitu jana mah. Masya Allah. Ya Allah. Naik ojek jana. Bara ojek? Kalur. Sabaraha urang sorangan ieu mah sorangan naik ojek sabaraha? Atuh, cek tukang ojek teh 50.000. Datang aduh, bayar 25.000. Hari tadi 50, kan aya siaan gitu. Bagi dua aja sia. Tukang ojek ge goblok cek teh. Tadi di aing mun sorangan 50 pan aya siaan ku ari mah. Tukang ojek teu bisa kukumaha tuh.